Ai burhan tamanu nu mana Allah jeung baturna pasea tamanu saling larang cek Allah nu maha anu maha gagah teh aing rek nyieun langit cek baturna aing anu ngahancurkeunan eta tamanu ngaranna painih talapa maka lamun cekcok Allah jeung baturna cek Allah aing rek nyieun langit cek batur Allah aing anu tukang ngahancurkeunana eta moal aya hiji ge tina sakabeh dadamelanana moal aya langit jeung eusina bumi jeung eusina. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dalilu syar'i eta lan utawi dalil kang bangsa dalil syara' iha ing dalam ya hadihis sifati salasah hadihis salasah aqwa iku leuwih kuat min dalilil aqli saking dalil kang bangsa akal walihada lan karena pedah aqwa min dalilil aqli badakna gawe kawitan kita bihi kalawan ya dalil syar'i bi asil akidati kacatur ing dalam kitab aslil akidah wa qauluna lan uta ucapan kita biha ing dalam ya aslil akidah bidalil lisani ing dalil ing dalam dalil kang kapingdo al akli kang bangsa akal iku lapad wa naqsu alallahi ta'ala muhalun utawi kurang ing atase Allah ta'ala muhalun iku mustahil panjang teh diburi laulam yatasib biha lajima yatasipa bi adadadiha wahia naqaisun lakin ittisapuhu bi adadadiha batilun payatasipu biha diburi teh yani ngarepkeun ki musonib ing lapad li'anahu karena satu hunaya naqos yastaljimu iku ngepri netepan ya naqos ayah taja ing arepin tanarima butuh Allah hina idin ayhina id yastaljimu an-naqso ilaman maring wong yukamiluhu tasdidan nyampurnakaken ya si man hu ing ya Allah biayat pa'a surahna kalawan arepin tanolak man anhu saking ya Allah dalika naqso ing ikilaiki kakurangan wayah lukulan lagi ngadamel ya Allah lan lagi ngadamel ya si man mayyukamiluhu lahu kade Allah al kamala ing kasampurnaan wadalika utawi ikila iki ayah taja hina idin ilaman yukamiluhu yastaljimu iku lagi ngeprina tepan ya dalika hudusahu ing anyarna Allah wa ibtiqarahu lan narima butuhna ya Allah ila ilahin akhor maring Tuhan kang weweneh kaepa hale kadas pundi rek kumaha jadina waqad takarrara hale teman-teman sampun tetep bidalili kalawan dalil wujubul wahdaniyati apa wajibna sifat tunggal lahu kade Allah Ta'ala wa aidon lan hale maning
lawita sopa lamun kasipatan ya Allah ta'ala maha luhur Allah bidalikin naqais kalawan iki pirang-pirang sifat kang kurang lajima maka pasti ayyakuna apa repenta lagi ana ba'du makhlukati apa satengah pirang-pirang makhluk Allah akmala iku leuwih sampurna minhu daripada Allah ta'ala maha suci sapa Allah andalika saking yakunu ba'du makhlukati akmala minhu li salamati kasirin karena salametna wong akeh minal makhlukati saking pirang-pirang makhluk mintil kana qais saking iki pirang-pirang kakurangan wal makhlukulan utai makhluk yastahilu iku lagi mustahil ayyakuna para penta lagi ya makhluk asyrafa iku leuwih mulia min khaliqihi saking wong kang ngadamel si makhluk wa hada dalilu taikiliki dalil al aqli kang bangsa dalil akal wa yakuna wa in kana la yuslamu minal i'tiradi pada dzikru ala sabili tab'iyati wa hadza utawi kiliki ya dalil adalilul aqliyu iku dalil kang bangsa akal wa in kana lan sajan ana ya dal aqli la yuslamu iku ora den pasrahi ya dal aqli minal i'tiradi saking den tentang wa in kana lan sajan ana ya dal aqli la yaslamu iku ora slamet ya dal aqli anil i'tiradi saking den tentang minal i'tiradi saking den tentang padikruhu maka utai nutur ya dalil akli ala sabili tab'iyati iku tetep ing atase dadalan tuturut munding wa taqwiyati lan memperkuat lima kadue barang utaya barang iku mustaqilun kang netral binafsihi kalan dewe mahwa wala yarudulan ora nolak alingatase mahwa apa syai'un sajiwiji wa wa tayyama huwa adalilun naqli kudal kang bangsa naqol kang bangsa samai hasanun iku kang bagus wa qad lawahna lan teman-teman isarah kita ila dalika tumekemaring ikilah iki ya sabili tab'iyah bitakhiri kalan ngahirkan dalil akli fi asli akidati kacatur inglam kitab asli akidah wabillahi at-taufiqu lan iku tetapkan Allah utai at-taufiqu jaluk pitulung wallahu a'lamu bimuradihi bidalik masih dalam rangka ngajelaskeun dalil sifat sama basar kalamna Allah anu kamari urang nyaritakeun nyaeta dalil akli sareng dalil nakli ari dalil nakli nasifat sama basar kalam Allah nyaeta diambil dalilna tina Al-Qur'an wallahu sami'ul basir nuka dua dalil kalam wa kalamallahu Musa takliman itu dalil nakli menang nyandak tina Quran ari Allah dat anu maha mendengar tur dat anu maha melihat aya dalil nu kaduana menang nyandak tina sunah Rasul di mana Rasul ngandika kupeda eta sahabat suara tarik nalika dzikir tahlil tahmid
cek Rasul irba'u ala anfusikum fa innakum latad'una asoma wala ghaiban wa inna matad'una sami'am basira. Kudunya anjeun kabehan ulah sampe ngamadaratan awak, ulah sampe gogorowokan dugikeun ka serak, karena anjeun teh sadayana ngadoa teh lain kana dat anu budak lain ngadoa kana dat anu eueuh, tapi ngadoana ranjeun kabehan kana dat anu maha mendengar anu maha melihat. Geus teu ngantik gogorowokan cek Rasul gitu. Nu katiluna ijma, sepakat para para alim ulama, dalil ieu dipasangkeun setelah Rasulna wafat. Rasul wafat maka timbul dalil ijma. Sepakat para ulama bahwa Gusti Allah Ta'ala di anjeun wajib kasifatan ku sifat sama basar jeung sifat kalam. Eta kasebutna dalil nakli atau dalil sam'i. Aya nu kasebatna dalil akli. Tah ari dalil akli mah disusun tina beberapa muqaddimah kubro, sugro, terus timbul natijah. Sakumaha diburi dicaritakeun laulam yatasib biha mun Allah na teu kasifatan ku sama basar jeung kalam, otomatis Allah bakal kasifatan ku lalawanan anu tilu. Berarti lamun henteu sama ngaranna asom, lamun henteu basor berarti a'ma budak lolong, lamun teu kalam berarti akhros gagu. Eta kubro. Anu tilu eta mun Allah nanya torek, nya buta, nya gagu, wahya nako isun sifat kakurangan ayana di Allah. Kubro tah. Lakin ittisafuhu bi adadadiha, tetapi na kasifatanana Allah kunu tilu tadi, ku torek, ku lolong, ku piru Allah na batilun eta hukumna batal. Kitu para sadaya. Karena lamun Allah na torek, Allah na nyaeta buta, Allah na gagu, mual aya hiji geh tina sakabeh dada melanana. Sedengkeun geus aya dada melanana maka berarti batal. Allah na teu kasifatan ku torek, teu kasifatan ku buta, teu kasifatan ku gagu. Ta sugro timbul natijah, wa natijatuhu natijahna payajibu ayata sifabiha, maka wajib Allah Ta'ala kasifatan ku sifat nutilu ku sama ku basar jeung ku kalam. Tah eta nu kitu dalil akli. Ayeuna lamun rek nyieun segi perbandingan antara dalil melalui dalil akli nu tadi teh ya, jeung antara dalil sam'i tina kitab sunat jeung ijma teh ya, pikeun nerapkeun dalil sama jeung basarna kalam serta kalamna Allah, kira-kira kuat nu mana tah? Apa kuat kena dalil akli atawa kuat kena dalil nakli menang ti Quran hadis jeung ijma teh ya. Nah, cek mu'alif wa dalilus syar'i fiha aqwa minad dalilil akli. Ari masangkeun dalil bangsa dalil syara. Dalil syara teh yani dalil nakli teh ya. Dalil nakli teh menang dicandak tina kitab Al-Qur'an teh ya, menang dicandak tina sunat Rasulullah teh ya, jeung menang nyandak tina ijma ulama teh ya. Anu sok di ngaranan tilu eta dalil sam'iyah ngaranna.
eta leuwih kuat dipake ngadalilanana kana sifat sama jeung basar serta sifat kalam Allah daripada didalilan sama basar kalam Allah ku dalil akli. Tadi teh disusun ku dua muqaddimah jeung anu katilu natijah. Atuh kuat kene make dalil Quran, hadis jeung ijma ulama ketimbang dalil akli para sadaya. Walihada menyikapi lebih kuat dalil nakli ketimbang dalil akli bada'na bihi bi aslil akidati cek mu'alif maka kami ngawitan itu ngadalilan sama basar kalam tadina kitab aslil akidah kalawan dalilna dalil nakli. Ari eta cenah ucapan kami cek Imam Sanusi dina kitab Aslil Akidah tentang ngadalilan anu nomor kadua. Ini dalil akli teh ya. Naon tah dalil akli? Wan naqsu 'alallahi ta'ala muhalun. Sapotong doang ieu. Ari cenah Allah kasipatan ku sifat kurang eta mustahil. Sifat kurang teh hiji Allah torek, kadua Allahna pecak, katilu Allah na pire eta na kespan kurang malnya Allah pecak malnya Allah pire malnya Allah dengkak para sadaya eta teh sifat kurang. Nah sifat kurang mun aya di Allah eta pi mustahileun aya nah pi mustahileun aya nah ya nu dibiki maksud ku ki musanif nu mantak mustahil ayana li annahu yastaljimu ayah tajahina idin ilaman yukammiluhu karena sanyana sifat kurang aya di Allah Allah torek Allah pecak Allah napire eta bakal netepan Allah mika butuh ketika Allah boga torek boga pecak boga dengkek. Nah, Allah teh butuheun kana hiji dat gesan nyampurnakeun kakurangan Allah. Itu. Wa yahluqu law al-kamala dat anu dipikabutuh ku Allah dat tersebut ngadamel ka Allah ngadamel sampurna. Jadi lamun Allah dengkek torek jeung sajabi. Nah, tadi teh ya eta Allah butuheun kana hiji dat gesan nyampurnakeun Allah. Berarti kita Allah na boga batur. Boga batur para sadaya. Allah na boga batur. Ketika Allah boga batur, cek Syekh Muhammad Al-Fudhali teh ya. Lamun bukti Allah sarikun boga batur lau kana lahu sarikun lamun bukti di Gusti Allah taala boga batur lam yakhlu al amru moal sepi pasti bakal timbul permasalahan. Lamun Allah na boga batur itu moal sepi pasti bakal timbul masalah. Bakal timbul dua masalah. Tuh, ya ulangi ya. Baik timbul bakal muncul kesebutna burhan tamanu, anu kadua bakal muncul burhan tawarud. Ai burhan tamanu nu mana? Allah jeung baturna pasea tamanu. Saling larang. Cek Allah nu maha anu maha gagah teh aing rek nyieun langit. Cek baturna aing anu ngahancurkeunan eta tamanu ngaranna painih talapa maka lamun cekcok Allah jeung baturna cek Allah aing rek nyieun langit cek batur Allah aing anu tukang ngahancurkeunana eta moal aya hiji ge tina sakabeh dadamelanana moal aya langit jeung eusina bumi jeung eusina itu hiji tah nu kadua lamun Allah boga batur bakal timbul masalah nu kadua bakal terjadi burhan tawarud. Ari burhan tawarud mapa ini tafaqo. Lamun mupakat Allah jeung baturna
cek Allah nu maha gagah teh aing rek nyeun langit, cek nu kadua baturna aing ilu ngabantuan lah. Sanajan kitu itipak duanana sepakat rek ngabangun langit aya nu ngabantuanana, tetep eta moal aya langit jeung eusina lam yujad sayun min hadil makhluqa, hiji ge moal aya ciciptaanana. Itu para sadaya. Ai barang gorehel Allah teh ya gaduh dadamelan jeung ciciptaanana aya makhlukna urang dudukeut. Kitu para sadayanya. Ketika aya dadamelanana makhlukna yane urang jeung saparakanca urang, ngomong panjang nama langit jeung eusina, bumi jeung eusina. Lamun langit kasebatna malakut, lamun bumi kasebatna mulki, alam sahadah nu mantak ieu bumi dingaran alam mulki, alam indrawan, hiji alam anu bisa kadada kaduga kahontal ku sakabeh pancadria bumi mah yeuh alam sahadah ngaranna. Kitu kadeuleu ku mata jirim teh katetel ku leta, kaambeu ku irung, kadenge ku ceuli, karaba ku panangan, itu alam indrawan, alam indria, alam indra. Eta kasebut alam mulki ya, urang alam mulki ya, alam mulki, alam nyata, alam syahadah. Alam mulki mah doang tambahan, hiji tambah hiji dua, dua tambah dua opat. Alam nyata itu para sadaya ayana alam mulki ngajadikeun dalil kana ayana Allah anu maha tunggal, teu boga batur berarti Allah. Nah, karena tadi teh lamun Allah na boga batur moal sepi permasalahan bakal timbul dua masalah, ima melalui burhan tawarud wa ima melalui burhan tamanu, moal aya hiji ge tina sakabeh dadamelanana. Ketika culak cileuk aya dadamelanana, nu leuwih deukeut adalah urang ngajadikeun dalil yen Gusti Allah taala eta para sadaya teu boga batur, tapi Allah taala tunggal wahdaniyat Allah. Nah, ya alam mulki ya. Anu kadua alam malakut. Aya alam malakut mah alam anu samar. Nu mantak eusina ge malakut mah di langit, di ditu ayana. Aya malaikat di ditu eta. Pan eta teu ieu ku urang, teu kadeuleu ku urang para sadaya alamul malakut, alamna malaikat. Gitu. Terus aya surga pan di langit mah. Aya bidadari, itu alam anu malakut, anu samar di luar indrawan. Itu para sadaya. Aya jalma anu pernah asup kana alam malakut, aya keneh jalmana loba para sadaya. Di urang ieu khususna di Banten, lamun eueuh jalma anu bisa nganjang ka alam malakut, ieu dunya geus digulung ku Allah. Jadi aya keneh anu bisa nganjang ka alam malakut ka ditu. Alam anu bisa nembus ngalewatan alam mulki di luar dugaan. Kitu para sadaya. Rep bepeureum nyaho-nyaho geus di Mekah, itu malakut ngaranna, di luar kebiasaan manusia. Reperem ai barang bentak nyaho-nyaho geus di Baghdad begitu. Jadi eta susunan wali para sadaya, tahapan wali teh ya ka ayeuna ge aya gantina. Nu ieu umpamana disamunikeun ka Allah timbul deui nu ieu moal kosong. Jeung biasana para kakasih Allah tina sajumlahna wali Allah eta pertemuan, aya pertemuan sok saminggu sakali, pertemuan aya nu 40 poe sakali, pertemuan aya nu sok 40 tahun, satahun sakali, 40 tahun sakali.
gitu. Di Banten lamun taya wali anu nyumput watu geus kagulung Banten ieu gitu. Eta jalma na araraya ayeuna ngeun nyumput anjeunna geus kaluar tina alam mulki sewaktu-waktu asup kana alam malakut. Kayak geus di alam malakut kadang-kadang asup deui ka mulki ka malakut gitu. Malakut teh hiji alam anu teu kahontal ku pancadria urang. Kabah dituna ayang ke aya alam Jabarut ka dituna watu ngaluhuran di atas alam malakut asup kana alam Jabarut. Malaikatna ge nu aya di alam eta mah pilihan para sadaya. Ke aya alam anu terakhir di mangrupakeun hiji nyaeta alam lahut. Wah ieu mentos teu bisa aya nu asup. Kerjaman Isra Mi'raj para sadaya Kangjeng Nabi anu nyaeta nu janten ajudana malaikat Jibril ti dunya alam mulki nembus ke alam malakut ngetuk pintu langit ka hiji kadua katilu sampaikeun ka 7 memasuki nyaeta alam Jabarut. Begitu rekana lahut Jibril angkat tangan, Muhammad aing mah tugasna sampai kabah dieu doang. Aing mah moal bisa asup kana alam nu eta mah hanya anjeun doang nu diizinan. Ceuk Kangjeng Rasul tegaan amat anjeun Jibril berangkat ti dunya datang ka dieu aing disabodokeun. Ceuk Jibril teu sanggup aing kudu ngaliwatan nu eta mah alam nu eta mah. Lantaran kekeh jeung kekeh dipaksa mungkin sebagian rek ngabuktikeun kakawasaan Allah mulyana jeung Rasul jeung Jibril eta bisa katingali engke dipaksa ta Jibril tah kujungjunan tah hayang asup nuturkeun Rasul ka alam lahut atuh kakarake ngolol Jibril para sadaya ka alam nu eta anu sakitu gede badana rabbel leutik bari ngoceak ta Jibril para sadaya teu kuateun Jibril ge tuh Muhammad aing geus teu kuat asup kana alam nu eta mah ieu mah lain alam pikeun aing anjeun doang manusia pilihan ka ditu. Jadi nembus 4 alam mulki malakut Jabarut lahut para sadaya. Dengan adanya alam anu 4 eta ngajadikeun dalil yen Allah taala teh teu boga batu. Allah teh teu boga batu. Bahwa Allah tunggal dina datna, tunggal dina sifatna, tunggal dina sakabeh pagaweanana. Kitu eta. Wadalika yastaljimu hudusa wa ibtiqarahu ila ilahin akhar. Kae Pak rek kumaha jadi buktina tadi teh lamun Allah boga batur. Wa qad takarrara bidalili wujubul wahdaniyati lahu ta'ala. Sedengkeun parantos tetep dalilna nyata Allah wajib kasifatan ku sifat wahdaniyah. Wa yajibu fi haqqihi ta'ala al wahdaniyat. Wajib Gusti Allah Ta'ala dina hakna kasifatan ku sifat wahdaniyat. Baik wahdaniyat tunggal Allah dina datna, tunggal Allah dina sifatna, tunggal Allah dina sakabeh pagaweanana. Kitu para sadaya. Lamun urang keur ngomongkeun tunggal Allah dina datna, bakal timbul engke beberapa kam. Lamun Allah tunggal dina sifatna bakal timbul 2 kam. Lamun Allah tunggal dina pagaweanana bakal timbul 1 kam. Dina tunggal dat timbul 2 kam, mutasil jeung munfasil. Dina tunggal dina sifatna bakal timbul kam 2, mutasil munfasil. Tunggal dina sakabeh pagaweanana bakal timbul nyata kam munfasil fil af'al. Moal kaharti lamun kurang tadi cacah karayap geura. Ulah kanan tadi cacah karayap, dicacah karayap ge kadang-kadang celeungek mata simeuteun doang peucang di lagean baik itu.
ieu marek nyambungkeun bae losting ari santri mah apaleun atuh urang ngaji geus kolot ieu lah ngaji geus kolot mah pugu gancang kapoho angel katimu cek tadi Allah wajib kesifatan wahdaniyah tunggal. Ketika Allah tunggal, maka Allah teu boga batur. Tunggal dina datna Allah teu boga batur para sadaya. Tunggal Allah dina datna bakal timbul nyata dua kam. Hiji kam muttasil bidat. Ya geura deketan bukakeun urang. Otak urang lah bukakeun lahunan. Kam hartina hitungan. Muttasil, muttasil itu di dalam, nempel, piddati dinadat. Berarti kam itu aya beberapa dat, aya beberapa dat anu sarua jeung dat Allah kitu kaya-kayana. Jadi kam hitungan, muttasil di dalam, pidat, berarti kieu meureun. Kam hitungan muttasil anu nempel piddati dinadat, piddati dinadat tunggalna eta hiji dat mutasil menang nyusun tina beberapa dat eta kasebutna kam mutasil pidat. Contohkeun punten lain Allah doang masjid lain ieu marek ngomongkeun masjid lain rek ngomongkeun Allah lain. Ieu masjid MJ eta Jenal Muttaqin. Ieu masjid koski para sadaya datiahna bungkeleuk we sagede masjid ieu. Ieu bungkeleukna masjid 23 kali 24 panjang kali lebarna ternyata buleud ieu. Tah sade kieu datiahna para sadaya. Tunggal jol we sagede kieu. Ieu sagede kieu na ieu masjid menang mutasil, menang nyusun-nyusun. Aya semen, aya bata, aya segala dirangkeikeun ku ahlina jadilah datiah masjid sagede kieu. Tah ieu berarti masjid teh bahasana ka muttasil pidat. Datna ieu masjid mutasil pikam aya sababaraha bahan material dan material dihijikeun hiji-hiji jadi hiji timbullah sagede masjid. Eta kam muttasil pidat artina berarti datiahna masjid sagede kieu menang nyusun tina bahan-bahan material sehingga jadi kieu. Kitu eta keur ngomongkeun muttasil pidat. Kakarak urang nyaritakeun ka Allah ta mutasil. Lamun dinisbatkeun ka Allah pengertian ka mutasil pidat mah tunggalna dat Allah Ta'ala menang nyusun tina beberapa dat sehingga jadi dat anu tunggal. Itu hati kamu tasil pidat. Jol be wayajibu pihaki ta'ala al-wahdaniyah. Wajib dina hakna Gusti Allah kasifatan ku sifat tunggal wahdaniyat ya. Ari eta wahdaniyat mangrupakeun salah satuna sifat salbiyah. Naon atuh sifat salbiyah fungsina salbu malaya likubihi rek ngahilangkeun bahasa perkara nu teu parigel aya di Allah. Jadi wahdaniyat mah rek ngahilangkeun sesuatu nu teu parigel aya di Allah. Nafyu malaya likubihi. Cek tadi kamu tasil pidat bahwa berarti tunggal dat Allah menang nyusun tina beberapa dat sehingga tunggal. Eta bahasa eta jol be wahdaniyat pidat dengan tunggalna Allah dinadat wahdaniyat pidat berarti salab dieuweuhkeun ta bahasa kamutasil pidat tah eueuh ta bahasa anu eta tunggalna datna Gusti Allah Ta'ala lain menang nyusun tina beberapa dat sehingga jadi tunggal we atos kitu eta kamutasil pidat eta dieuweuhkeun ku wahdaniyat. Jadi berarti dengan wahdaniyat pidat salab ngeuweuhkeun kana kamutasil pidat dengan tunggalna Allah dinadat lain menang nyusun tina beberapa dat tetapi atos bae tunggal
tak eta kitu para sadaya. Hiji tah. Anu kadua aya kamun pasil pidat. Ai kamun pasil pidat mah ada beberapa dat anu nyarupan kana datna. Ya, urang ngomongkeun masjid. Masjid MJ Jainal Muttaqin anu kos kieu bentukna. Ketika orang lempang ke Paneglang umpamana di kota aya masjid percis doang masjid ieu. Pasti orang ngomong ke, dak jadi pokota Paneglang ge aya masjid doang di Badulang ieu doang MJ. Sagalana teu dipikeun. Tah. Aya barang datang ka Serang di aya keneh tadi Serang tah. Wai jadi Serang ge horeng aya cenah masjidnya MJ model kitu pas teu dipikeun. Eta kasebutna kamun pasil pidat. Ada beberapa masjid anu nyarupaan jeung Masjid Badulang eta harti kamun pasil pidat. Kam ada beberapa mun pasil di Badulang hiji, mun pasil di Paneglang hiji, mun pasil di Serang hiji, pidat rupana doang masjid nu ieu. Kamun pasil pidat eta aya sababaraha dat Masjid MJ anu sarupa di Tangerang aya, Paneglang aya, Serang aya, Cilegon aya, eta kesebutna kamun pasil pidat. Urang keur nyaritakeun Allah geura. Lamun kamun pasil pidat di Allah berarti eta Allah teh loba. Loba para sadaya, dat Allah eta loba, aya hiji atau dua dat anu nyarupaan datna Gusti Allah taala eta mun pasil pidat ngaranna. Dengan wahdaniyat pidat tunggal Allah dina datna ari bahasa wahdaniyat tunggal sifatna eta ngaran sifat salbiyah ari ngaran sifat salbiyah salbu mala yaliku bihi rek ngeuweuhkeun hiji perkara nu teu parigel ayana di Allah maka kamun pasil pidat barang jol wahdaniyat pidat eueuh yeun ieu jadi tunggalna Allah taala dina datna teu aya hiji dat anu nyarupaan kana datna Gusti Allah taala. Wahdaniyat pidat eta salab ngahilangkeun kana kamun pasil pidat. Bohong eta tungkul eta ka harti teu naon eueuh. Bohong pada urang nama. Tapi aya nu ka harti aya, mudah-mudahan bae ka harti ku kabehan ya. Amin. Itu kau mau nurutan mandiburi itu nu make kanderon eueuh ya los teuing dengekeun bae hiji tah wahdaniyat pidat nu kadua wahdaniyat pisifat. Wahdaniyat pisifat timbul dua kamun pasil pisifat kamut tasil pisifat kamun pasil pisifat. Ari kamutasil pisifat para sadaya ganda sifatna Allah teh lamun kamutasil pisifat ganda sifatna model lamun wujud eta sifat wujudna moal hiji 2 3 4 bahkan lebih kidang bako moal hiji moal 2 moal hiji moal 2 terus 4 loba lebih jadi artina setiap sifat Allah anu 20 eta ganda ente hiji tetunggal kabeh aya baturan ganda eta kasebutna kamutasil pisifat. Hiji tah dengan wahdaniyat pisifat salab tunggal Allah dina sifatna salab ngahilangkeun kana kamutasil pisifat. Hartina berarti sifat nu jumlah 20 di Allah taala ayana eta henteu ganda kabeh tunggal wujudna tunggal kidamna tunggal bako tunggal sakabeh anu 20 teh teu ganda kabeh tunggal dan tunggal dan tunggal. Wahdaniyat pisifat tunggal Allah dina sifatna salab rek ngahilangkeun mutasil pisifat cek mutasil pisifat mah sifat Allah eta ganda di antara nu 20 aya nu 2 aya nu 3 bahkan anu leuwih. Eta bahasa mutasil pisifat eta dengan wahdaniyat pisifat tunggal dina sifatna salab ieu bahasa kamutasil pisifat dieuweuhkeun artina berarti tunggal sifat nu wajib di Allah 20 sakabehna teu aya gandana gitu. 2
Nu katilu wahdaniyat pisifat tunggal Allah dina sifatna salab ngahilangkeun kamun pasil pisifat. Naon ari kamun pasil pisifat? Kam aya beberapa sifat mun pasil di luar anu sarupa jeung sifat Allah. Artina kamun pasil pisifat aya hiji bahkan dua bahkan leuwih sifat anu nyaruaan kana sifatna Allah taala. Kitu lamun kudrat aya kudrat nu sarua jeung kudrat Allah. Lamun ilmun aya ilmu nu sarua jeung ilmuna Allah. Jadi kamun pasil pisifat aya beberapa sifat anu nyarupaan kana sifatna Gusti Allah taala. Dengan wahdaniyat pisifat fungsina wahdaniyat itu salab. Artina bahasa salab cek bahasa urang mah rek ngahilangkeun sesuatu nu teu parigel ayana di Allah. Dihilangkeun eta kamun pasil pisifat para sadaya. Hartina begitu dihilangkan dengan wahdaniyat pisifat tunggal Allah dina sifatna salab ngahilangkeun bahasa kamun pasil pisifat hartina teu aya hiji sifat nu nyarupaan kana sifatna Gusti Allah. Opat. Terus nu kalima kasebutna kamun pasil pil af'al. Ari kamun pasil pil af'al hartina aya hiji damel, dua atau tilu damel anu nyarupaan kana damelna Gusti Allah taala. Kasebutna cek Imam Sanusi mah musyrikun pil af'al. Aya nu sarupa damel makhluk jeung damelna Gusti Allah taala. Kasebatna musyrikun pil af'al seperti tekadna orang-orang Mu'tazilah. Eta kasebutna munfasil pil af'al. Dengan wahdaniyat pil af'al tunggal Allah dina sakabeh pagaweanana teu aya hiji damel anu nyarupaan kana damelna Gusti Allah. Karena damel urang makhluk ngaranna lain menang urang, sadayana urang sausik samalik sarengkak saparipola sakicep jeung deletna eta sadaya didamelkeun dikerjakeun digerakeun ku Gusti Allah. Sakitu geus eta. Maka dengan wahdaniyat Allah tunggal dina datna ayalah sakabeh ciciptaanana dalilna. Maka dengan wahdaniyat Allah tunggal dina dat sifat jeung af'alna ayaklah sakabeh dadamelanana. Maka mustahil Gusti Allah taala ngabogaan batur. Gitunya. Wa aidon iyalah kutitah mikir deui geus padahal geus anggeus eta ngomong. Wa edon balikan deui cenah ka. Kumaha balikanana? Lawit tasofa ta'ala bidalika bitilkan naqais. Tidak dibalikan ya. Lamun kasifatan Gusti Allah taala kalawan kasifatan ku sifat kurang. Lajima ayakuna ba'du makhluqati akmala minhu ta'ala. Ta'ala Allahu ala dalika. Maka pasti ayakuna bakal bukti ba'du makhluqati satengah makhluk Allah eta aya nu sampurna daripada Allah taala. Lamun Allahna boga sifat kurang. Sedengkeun ta'ala Allahu andalika maha bersih Gusti Allah taala tina sakabeh sifat kakurangan. Itu para sadaya. Li salamatin kasirin minal makhluqati min tilkan naqais karena salamatna kebanyakan tina sakabeh makhluk min tilkan naqais tina eta kakuranganana. Wal makhluku ari makhluk dadamelan teh eta yastahilu bakal mustahil ayyakuna asrafa min khaliqi bakal terjadi makhluk ari makhluk eta mustahil terjadi makhluk lebih mulia daripada nu ngadamelna. Mustahil urang makhluk lebih gagah lebih mulia daripada nu ngadamel urang atuh mustahil. Anu tos dicacah karayap anu tadi teh ya, melalui muqaddimah kubra sugra timbul eta natijah direntepkeun ku para ulama wahada dalilul aqliu eta dalil dingaranan dalil bangsa dalil akal.
wa in kana la yaslamu minal i'tirad ari dalil akal mah dina ngadalilan sama jeung basar kalamah teu bisa pasrah, teu bisa nyerah ketika ditentang para sadaya lantaran dalil akli dina dalil sama jeung basar kalamah lemah gitu, lemah, teu bisa memperkuat, lemah. Jadi tetap kuat keneh dalil nakli tadi ditulak. Tapi kok ditutur di dia ongkoh dalil akli ngadalilan sifat sama basar kalam ongkoh lemah, tapi kok disebut bae di dia ku ulama diayakeun dina kitabna fadzikruhu ala sabili tab'iyah, maka ari disebutna dalil akli diayakeun ieu dina kitab ieu ala sabili tab'iyah rek tuturut munding bae kana dalil sifat-sifat anu tos teu heula kitu. Hiji tah wa taqwiyati nu kadua ya susuganan bae cenah sanajan lemah ge eta mah aya dalil akli iiluan ka dalil nakli atuh bisa sakadar nambah hitungan nambah kuat cenah memperkuat dalil. Padahal sanajan teu make dalil akli ge dalil sama jeung basar matina Quran jeung hadis ijma ge eta teh geus kuat para sadaya dengan tik make dalil akli. Aipek tadi disebut di dalil akli dan tadi teh menang ulama memperkuat susuganan lamun hitungan teh hitung nambahan hitungan gitu. Lamun jelema teh malobaan ya ngaloba-lobakeun gitu kadeuleuh supaya rempeg kadeuleuh ku batur. Padahal mengan ilu hadir doang ai mikir mah henteu lumayan bae kitu. Lumayan. Panjalma nu teu nyaho wo dak lobaan tamah cenah nu ngaji di jemaah para kiai cenah meureun nya atuh teu kitu kabeh gitu lobaan ge ngarerempeg bae lumayan bae kitu. Lima huwa mustaqilun li nafsi karena dalil akli mah ya netral sifatna wala yarudu alai sai'u teu bisa nolak hiji perkara ditolak ku dalil akli dina basar sama jeung kalamah. Wa huwa dalilun nakli hasanun ari wa huwa dalil nyaeta dalil akal teh eta lebih bagus. Dalil nakli eta lebih bagus daripada dalil akli. Wa qad lawahna ila dalika bitakhiri fi asl aqidati tetapi ku kami cenah dimuat di dieu kalan melalui isarah dina kitab ieu eta dalil aklina sengaja dipaneurikeun diheulakeun dalil nakli heula. Tetapi sadayana eta ima dalil akli na diayakeun sumawana dalil nakli na nyaeta dipaporitkeun dina ieu ngadalilan sama jeung basar bisa sakotek sakitu ke teh meunang pitulungna Gusti wabillahi at-taufiq sadayana melalui pitulung Allah. Mudah-mudahan bae